Masih stay di Tataros ka nu ngartos. Tong hilap like, comment, and subscribe. Kita aya di Seroge ya. Aya di Rancaekek, di Garut, Tasikmalaya, Sumedang, Sumedang, Semarang, Jawa Timur, Jawa Barat, Papua, Sabang sampai Merauke, pokoknya mah aya di dieu. Anu nonton di luar negeri ge aya, di Jepang, di Jepang, Singapura, di Nigeria aya, salam kamari. TKW KW. TKW. Dan lainnya mah teu ngarti atuh bahasa Sunda. Pokoknya mah sa Indonesia kudu nonton, subscribe intina mah. Kumaha ieu? Saya kene wae. Panggil lah bintang tamu lah. Karunya geus nungguan peuting teuing. Jauhnya. Jauh. Ya. Kumaha aya? Bisa dah. Ah, bisa. Aya bieu geus bieu nu harewos tim kreatif nu geus datang cenah. Sok broan yuk. Sok Biar datang bintang tamu ieu tos aya. Biar datang. Nu ngartosnya. Pokoknya mah ieu mah bikin penasaran pisan. Iya. Sih ngaranna teh. Jadi biodata teh ya lahirna tanggal 28 Oktober, ulang tahunnya dirayakeun ku Indonesia Hari Sumpah Pemuda. Asep jelema mah wah jangkung padang dia mah pokokna mah di smackdown maneh geus we tewas. Bujang? Mulu lain. Oh, lain. Belum kurang kali tuh. Siapa tuh? Sok kurang panggil wae ya bintang tamuna. Oh, bintang tamu mangga kalambat. Kang Jajang Is. Aja. Yo seniman yang mana tuh? Seniman mah. Hah? Ayo, ayo, ayo pokokna mah. Eh, naon atuh? Eh, naon itu? Naon di mana? Nangtung lagi itulah. Iya, iya, iya. Aduh, bener weh. Padahal gue mah di smackdown saya tuh. Meakeun ieu mah. Langsung weh di smackdown teh. Salah euy. Aduh. Aduh, ieu punten. Ami-ami sih asal tim kreatif. Pados ieu suantena. Nah, Jajang ya. Oleh nyambung lagi tuh sok ieu. Jadi Ya. Kumaha tah ieu aya? Nya, ayeuna spesial bintang tamuna duaan Hari Sumpah Pemuda. Nah, oh, di teh. Di mana cenah itu? Buka perkenalkeun we nama ku nyalira lah dan sejarah teh. Mangga. Hatur nuhun ka channel Tataros kan Batas. Parantos bulan simkuring. Nami simkuring, nami simkuring Kang Aprilio. Aprilio. Dinina di Kampung Baru. Di Kampung Baru tapi kampung nama atas lami gitu ya. Hari istri kumaha? Nuju baru. Nuju di baru. Langsung dikunci mang. Mau balik siapa nih? Udah di teras, dia yakin. Sampai di teras. Ayo ngisi deh ya. Aduh ya mah. Abi mah Kang Jajang. Oh, Jajang. Ngan nami alit mah Ijal. Ijal. Karena mah tos ageng kan jadi bebas. Bebas lah. Jajang. Ti Jajang Kang Ijal. Naon ieu Pan Jajang Samsurijal. Oh, Jajang Samsurijal. Coba teh. Oh, udah tuh berarti Samsu. Dalam rangka naon itu teh? Jadi teh Hari Sumpah Pemuda teh ya itu. Sumpah kan masih pemuda? Sumpah. Tapi masih pemuda. Alhamdulillah jiwa pemuda. Ieu mah tinggal di posisinya juga banyak gelut kieu wae. Ngartis, ngartis. Ngartis bener ya. Mahal ya bintang tamu ieu mah aslina. Kontak ge hese. We teh unggul saruntuy. Hari-hari teh ayeuna teh sehari-hari teh di mana naon gitu. Janten hari teh sehari-hari teh kuliah. Kuliah? Kuliah di mana? Di universitas. Universitas. Super PT 2. Aduh, PT Super PT. Kuliah tapi PT kumaha. Kuliah, maksudna mah karek gawe. Oh, aduh. Ieu mah alus jeniusna panjang pisan. Pemikiran aing aing oge. Kolot teuing pemikiran. Ayeuna aja Jang, nah ieu. Kesibukan Mang Jajang kumaha ieu? Di mana ieu? Sibukan naon ya? Kesibukan mah jadi kan anu sapopoe digawean meureun nya. Lamun cek bahasa barudak ayeuna mah pamajikan mah henteu. Eat, sleep, work, repeat. Oh, arti. Artinya mah bagus bahasa Inggris mah. Ieu mah Artinya kayak orang buka kamu. Eh sudah saya apa? Sudah saya arti. Eh ajajang ge neroskeun cenah ari ajajang teh leres resepna kanu racing. Racing teh naon? Racing teh ah racing ah menang lauk. Oh. Mancing. Oh, mancing. Aduh, ieu mah sapoe bakal ngebenerkeun terus kata-kata sieun euy. Ieu mah aduh. Capek racing teh ajajang, pan ajajang mah ieu resep-resepna kanu karburator. Karburator aya mah. Meureun maksudna mah leuwih kana otomotif. Nah, otomotif pinter nyebut eta mah jarang wajah mesti disebut pinter. Apa namanya otomotif ta otomotif? Tahu otomotif. Sama kopi. Bisa jauh. Ari menurut Mang Jajang jeung Mang Apri ieu nya abdi nya ieu mah dua anak emang kajawabna mah hiji we. Ari hari Sumpah Pemuda ayeuna kumaha? Tah ieu. Ngajalur heula nya we mang kene. Mangga. Kita bingung abdi teh. Ieu walana. Bingung. Bingung yang jadi pemuda sih kan. Sih bingung yang paling pemuda teh, pemuda ayeuna teh. Janten sesuai main game. Oh, main game. Waktu kan bermain tuh. Refreshing otak mah daripada tawuran. Oh, tapi kan aya pengaruhna oge deh. Oh, pengaruh. Iya. Nya nya. Kurang kali SD, SMP, SMP. Kan eta mah kembali deui panggilan ka orang tuana nu ngajagana, nu ngadidikna. Bener ieu mah saha aja. Anger ada tiba heula ti segmen kayak gini ka segmen ayeuna. Udut mainna mawa menta we nu batur. Balik teu anger. Jalur sok lah. Kopina sakalian tah. Kagok era. Kanal sih. Kanal dompet. Tuh, cik penonton kumaha. Ada jasa. Jarum coklat ieu teh. Eh, coklat. Kita tamu segala roda. Ayo mah nyekel we. Ieu mah sanes. Ieu mah sanes jarum C, jarum kecos. Tah, jarum kecos. Ieu mah jarum colat disebutna teh. Asep teh nyesep. Kayak udah jadi modal. Mohon di modal. Menghormati tamu ya. Mohon menghormati tamu. Ayo dua dua. Da sih mah teu urang hormat. Tarik teuing. Bintang tamu mah kada nama disuguhan susu atunya. Susu kumaha? Susu. Ieu kayak aya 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 si Neng kayak Neng mana Neng tukang minum susu jeung kopi teh. Kalah kalah asal Neng mana nya? Neng Nur. Oh Neng. Kopi. Nya Nur Zaman. Eta tuh minum. Jeung jeung si Jani. Tukang minum gitu-gitu ge balak deh tukang ngerang ieu gorengan. Urang teh tiasa grogi. Teknik, teknik senior unggul. Aduh, ditonton nya. Aduh, nuhun tapi gitu. Sami da sieun tempat jarios. Betul dijaga yang namanya. Di filter aja. Filter. Tapi ada kayak tukang editor. Aya, editor aya. Tim kreatif aya. Tapi enak ngobrol di filter, ari udut teh di filteran eueuh. Buka eta mah no komen lah. Rusak wae. Mana kan mohon aya filteran, dayang awet mana mah. Tah, janten teh kana pokona deui teh bade naon abi bade ka dieu teh bade naon. Eta naroskeun ieu hari Sumpah Pemuda teh menurut Pang Ejang kumaha? Tadi menurut Pang Apri cenah kacau, cenah gitu soalnya loba main game. Ari menurut Pang Ejang kumaha ieu hari Sumpah Pemuda ayeuna? Ai saudara sama nya kan ari namina zaman mah zaman beda. Cara naonnya cara menghormati atau cara orang mengingat atau nuluykeun perjuangan mah mungkin dengan cara seperti zaman ayeuna gitu. Aya baheula mah dengan perang atau naon misalnya ngabela nagarana dengan memburu cing teh nya. Aya nama kumaha? Aya nama orang bisa oge kan ngembangkeun kreatif anu aya di diri urang ke bisa oge ngaharumkeun negara. Ari isi Sumpah Pemuda naon? Isi Sumpah Pemuda nu kahiji. Apri naon kahiji? Si Apri saha nih? Isi Sumpah Pemuda. Kayak kedua bari mikir. Ya, siap. Kayak mikir heula we. Sumpah Pemuda. Kami terang putih. Ini sih buat teks satu. Iya mah. Nah, itu kan iya mah lain podcast catur. Lila. Sambil latihan mikir lah. Kalau di isti Sumpah Pemuda. Kami putra putri bangsa Indonesia. Mengaku bangsa satu bangsa Indonesia. Terus kan kemana? Dengan ini menyatakan proklamasi. Eta mah proklamasi. Mana yang nanya ke orang, orang mah apal. Nah, tahu sok. Orang mah apal, banyak kalau ditanya. Orangnya sarong sapalnya. Sapal, orang mah sapal main tak apa. Sok. Tak penonton orang mah sapal, ieu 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 kenapa tanya we ieu ruangan sok. Sok. Jalan. Jadi orang mikir teh nya kami lila. Kami putra putri Indonesia mengaku berbangsa satu bangsa Indonesia. Tah eta. Terus eta anu kaduana kami putra putri Indonesia mengaku berbahasa Indonesia. Tuh, salah satu bangsa satu bahasa Indonesia. Tah, sarua jeung urang jawabanna gitu. Ah, percaya urang tiluna kalau Bang cik urang teh urang nanya ke urang, urang geus apa ieu geus apa kudu tanya mah. Hati-hati ya, rada Kami putra putri Indonesia. Mengaku bertanah air, tanah air Indonesia. Lulus ya mah. Ayeuna tosnya Sumpah Pemuda isina kitu. Ayeuna hobi aja, hobi Apri naon kitu tah. Misalkan hobi aja ngarit. Hobi Apri we pare. Seur domba abi. Terus mata kami nyambung langsung. Tunun eta emprak sareng keprok. Kami abdi mah hobina macul. Macul. Macul naon? Ah. Macul macul. Nu kieu. Ulah. Disebut sensor. Sensor. Memang seserap ya teh. Aduh, naon atuh lighting keun bae lah. Nya ari hobi sim kuring mah ngarokok. Tos tua ngarokok. Iya mah biar ngarokok tos tua. Tapi orang mana mah can pernah meuli. Jika nyiliran urang gitu. Ini ya mangga mangga biasa tamu tamu iya mah. Tapi gitu era-era. Ya mah sampai sini ya. Kopi kopi. Mang, ayo mana wae ieu mah. Terus si Neng jangan nganteran kopi itu ya. Ajajan bulan. Hobina kan anu naon ieu mah? Hobi, ari hobi teh ngaranna pangaresep di luar gawean gitu kumaha. Mohon, mohon. Saya diranda nih. Ngasep. Di skip ah. Oh, di skip. Bahaya. Parawan ya normal. Langsung sae. Tong kabawa kudu gigireun. Nya, ulah kabawa ka abi ulah. Ari hobi mah ah disebut hobi nya pangaresep gitu nya. Sarua wae. Ai lalaosan mah nya resep kana otomotif leres gitu nya. Leres. Ngan meureunan ngajalankeunana kadang nya sakahayuna gitu. Soalnya kan kadang perlu modal oge gitu. Ini pules ya modal. Sama modal si aing oge. Emang emang oge. Bener-bener kata-kata sih we eta poe ieu mah aslina. Aduh. Kacau. Ai sapopoe mah kan urang teh kuli nya. Kuli gitu. Kuliah teh. Sanes, kuli. Kuli kan sok diburuhan gitu. Terus terus aja. Nah, jempling deh urang mah. Wah, kita nggak mikir. Ya saya kan bukan ada kacau. Kacau gitu. Kira kacau gitu ya. Bulan. Oh, deui aja nya. Punten. Nah, tadi tarik aja. Ya, urang teh beuki rame ya, urang iklannya lah we namanya. Iklanna tos santai ya di ditu tuh aya sabaraha hiji iklan tuh di dieu teh. BSU. Ya, tong ka mana-mana nya di dieu terus teh di Tataros Anu Ngartos. Di dieu wae.